Bismillahirrahmanirrahim. Sejak muka tutup kusan warisan karuhun budi pinding kusini disindir sirok aja bisa semita burung payung gerabukaku bergedi gerarameken juki lengser gerapa paket sumangga Hirobi alamin kasep rujang sumping sudah kuat tunda heyu datang bangsa utama woi seacana ajen ngejatuh rami warek sanduk-sanduk kelakang gusti masuci ngelampungan raja pamuna yang oke unah sampuna kan maha gumno kakuan kutna payak kunjidak hadap berang pembelar sakura kawasan hilang petingkar di bumi peting kulisik gumerlap di alam satu rumah sadina te anu masket dinai man dinai Islam Muhammad kitab na Quran Nur Karim nu agung Allahu Akbar Tiba. Oh,
balas yang kedapan duh. Alhamdulillahirobbil alamin. Aki lengser asmana iya di wedding di Majalengka. Alhamdulillah. Oh. Barok. Biasa kapapancenan kang opapa kunu kasep anu tandang gandang anu diaping kukula wargi sadaya duh. Gue turun pangersanya ya sih jadi berkah kang orang sadaya di raja tadi tuh rada rilirin gitunya. Alhamdulillah. Ate Ius. Alhamdulillahnya didukung kudulur urang ya. Leres abang. Wa RW audio system. Tak etak. Ici bulu. Balalager urang dia umanya. Pokoknya sama Aki marek sumanget di dia umanya. Sumanget pisan abang. Balalager sadaya genya para panitiana. Komo dudungan bapak sarang ibu hajar nanya. Iya abang. Oh urang teh. Woy ema urang bagjanya. Leres abang. Kehela iya teh. Kumaha abang? Da Aki teh di Majalengka iya teh subuh-subuh ate. Oh. Bakat minggu bungah bade mapak genung kasep di dia di desa Mariu. Saeta di Ujung Jaya. Ujung Jaya alhamdulillah. Berkahnya suka mulia. Suka mulia. Nah, suka mulia ya. Rurusuhan tadi teh. Gua asa aya anu poho ieu teh ate. Naon abah? Naon? Dan dipasihan rokontos ya. Sarapan itu sarapan. Bade dipasihan kan ka bujeng dongkap nu kasep. Oh. Naon atuh abah? Di dieu mah pokona mah penuh servis mah. Mantap. Oh bener. Naon bae? Ate. Naon? Domba eh domba deh. Hilap. Si ambuleng si. Ah, si ambu. Si urang sawuran ambu. Hadieu ka payun hayu urang mah pakeun nu kasep. Wey! Aku jadi uka moko bayang Hoa emoy kurut kipayang Wala ka dia! Kayang masuk kubake Sami ketulungan Untak kakin mengkariyang Dasar kabelah juang Yang bisa mati bayang Kukumnya sini wedding na tadi awer mah paling keren. Oh si Nini ya Allah Nini mene geulis maneh euy. Urang mah kudu geulis atunya bener. Urang tanangkut teh Nini wedding maneh. Maneh hayang dibere sampurna mil ya. Alhamdulillahirabbil alamin Nini. Urang teh kapapan cenan bapak kudu kasep miwah kula wargi katingal di mana. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin ya. Apa nang hiji? Alhamdulillahirabbil alamin. Kehala ieu Nini. Urang teh di dieu teh hoop. Urang bada urang India. Urang mana urang? Urang Sunda. Urang urang Sunda mah sagala ge kudu tartib nyambung. Aya paribasa mipit kudu amit ngalak kudu bebejane tetarat jenicak. Cicak teh ikotol ya bang. Cicak kapalan. Kuhala sakitu ku aki ayeuna urang direkeskeun heula nya. Urang singlar bibit pamak panyakit rurujit balaina. Tinu tebih tinu caket tati kaler kidul wetan kulona nya. Sing terlebih ingkah berkah kasalametan rejeki na sing cara rakat utamina kanggo kau calon pengantin sakali. Di dieu mah sok loba nu nyawer ambu. Percaya di dieu mah bala lagu. Percaya di dieu mah abah. Mohon atuh kantenan. Matak sumanget abah. Sumanget matak ieu di wedding ge sumanget subuh ieu teh ditu teh. Hujan jadi mangga teh satengah genep. Nah, sing ayeuna urang di singlar. Oke, si Nini silaturahim kebesaan kaditunya.
jenarek ngepelan ke mana ini si duit manyarek bubuk genteng loba bubuk genteng mah di Majalengka ge si urang singlar nini bibit panyakit rurugit balaina pat sing tarlebih nuti kaler kidul wetan kulona tinu kaler dihadap di luhurna pokona masing baralik deui ka tempat nya berkah kasalametan sing cararakat komoh nu nyawer ka urang mah bismillahirrahmanirrahim Aduh.
nya menikah rompang balalageur suka mulia mada moal gagal sembarang jur wargi komuniti ieu sonti Cibuluh lain Cibuluh Tanjung Siang lain alah Nini kumaha abah awatos muka sepna pilih cangkeuleun pilih pegeleun nya ayo ayo nama urang papat kalian kabungahan ku urang sadaya ayo para absari kepayun badaya gancang iya. Aladria anu kasep anu tandang gandang anu diaping ku kulawargina pasang subayana di haturana Hadirin anu kusim kuring dipihormat persembahan terbaik dari Wayne
Yeni Wedding Majalengka Rampak Kendang Wanoja.
hadirin anu kesimpuring dipihormat rupi namung sakitu runtuyan upacara pangbagia anu diteraskan kana pidangan merempak kendang wanoja persembahan dari Yeni Wedding Majalika dan Sunda Rancage Management didukung oleh WRW Audio System Cibulu ditutupku Adip Video Shooting. Hatur nuhun dina sanes kanten peratosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain amma ba'du. Sabadai manjatkeun puji rawuh syukur karot Allah Subhanahu wa taala. Tohilam rahmat mi assalam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang yani Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargina, ka sahabatna, tung dugi ka urang sebagai umat tuntun taat patuh karena ajaran mentena. Mudah-mudahan orang sani kenging syafaat jaga dio milki amah amin ya robbal alamin. Keluarga besar calon panganten istri anu kusim kuring dipihormat. Keluarga besar calon panganten pameget kalih rombongan anu kusim kuring dipihormat. Bapak kepala desa atanapi nu mewakili anu sami kusim kuring dipihormat. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ibu-ibu, bapak-bapak nu sami hadir di tempat nu sami kusim kuring pihormat. Alhamdulillah urang sadayana tos tiasa kempal ngariung di tempat nu mulia ieu. Mudah-mudina acara pertikahan nyaeta Dede Melani ka Adepi upami tepatnya. Urang doakeun pamudah-mudahan dina acara pertikahan ieu sing aya dina kalancaran. Oke, mudah-mudahan dina tos rumah tangga nasim pendak rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah amin ya robbal alamin. Cumariosna tidio sim kuring atas tami penata acara atanapi pengatur waktu anu bakal atur waktu nyata acara serah terima. Mudah-mudahan acara ieu di awal dugi ka akhir sing aya dina kalancaran amin ya robbal alamin. Acara anu bade didugikeun dina enjing ieu anu kahiji pembukaan, anu kadua pemasrahan calon panganten pameget ku sepuhna atanapi nu mewakili, anu saterasna penampian ku sepuhna calon panganten istri, anu saterasna simbolis teras panginten alhamdulillah Bapak Naib parantos nungguan. Supaya tunjang kolong kau kana waktu semangga acara ieu urang buka sasarangan ngaos basmalah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah acara parantos dibuka mudah-mudahan sing aya dina kalancaran amin ya robbal alamin. Anu saterasna nyaeta pemasrahan calon panganten pameget ka sepuhan simkuring nyuakeun Bapak Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrun bin ni'mah, la hawla wa la quwata illa billah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Rabbi srohli sodri wa yasirli amri wahlul uqdatam millisan yapkohu kauli ya fatah ya alim amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, baik pemerintahan desa Sukamulya oge pemerintahan desa Keboncau anu sami hadir anu kusim kuring dipihormat, bapak-bapak, ibu-ibu, keluarga besar calon panganten istri oge keluarga besar calon panganten pameget anu sami kusim kuring dipihormat,
Pipayun mangka urang sasarengan manjatkeun puji syukur kadat Allah Subhanahu wa taala. Oge shalawat kalihna salam mugia dilimpahkeun ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka para keluargana sareng sahabatna. Mudah-mudahan dugi ka urang sadaya selaku umatna, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu wargi sadayana, ngadegna SIM kuring ngawakilan pun lancek, yakni Bapak Toto sareng Ibu Nining sekeluarga. Langkung tipayun tekinten ngahatur kenuhun ka sohibul bet utamina Ibu Ramakna calon panganten istri beserta keluarga. Dongkapna SIM kuring kalih kulawargi, alhamdulillah tiasa ditampi kalayan budi parangi anu marahmai, ngan rada katingali sohibul hajat ibu nak rada baeudeusa eutik pedah hujan jika nama. Yakin SIM kuring sanes henteu enak ku kadatangan SIM kuring ngan kana waktos, tapi tadi kumahakeun panginten nyepa takdirna Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bae ieu hujan teh sing janten barokah kangge calon panganten pameget, oge barokah sarang panganten istri. Nah, rupi nama ieu teh tanda pedah pun anak kaleresan sakolahna teh di pertanian, sarjana pertanian. Ai pertanian mah hirupna teh jeung cai, alhamdulillah timulai bade angkat digugah keneh tos digeyer bae ku cai. Mudah-mudahan sing janten rahmat kangge mantena, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nampi nuhun pisan kana sagala penampianana. Oge teu kantun kawargi-wargi sadayana, sok sanaos hujan geuning teu kahalangan ku hujan, teu kahalangan ku panas, buktosna tiasa ngadukung wargi-wargi sadayana, tiasa ngajajapkeun pun anak ka dieu. Sadaya amal sae, amal soleh wargi-wargi sadayana, mudah-mudahan kenging lipatan pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anu salajengna para sepuh kalih para wargi sadaya, maksad sareng tujuan SIM kuring poin anu pertama sejak nyanggakeun salam silaturahim ti keluarga besar Bapak Toto sareng Ibu Neneng ka keluarga besar calon panganten istri di dieu. Mudah-mudahan silaturahimna ditampi. Poin anu kadua silatul wa'di di antawisna sababaraha sasih kapengker pun anak Cep Debi Hartono di antawisna kedal janji pas ini pasang subaya sareng putri bapak ibu didier di antawisna hoyong ngadahub ngalaksanakeun pernikahan. Atuh hasil musyawarah alhamdulillah tepat dinten ayeuna kaping 16 Juli 2022 tepat dinten Sabtu. Alhamdulillah SIM kuring tiasa hadir. Anu salajengna es anu katilu SIM kuring sejak nyanggakeun silatujasadi di antawisna pun anak Cep Debi dina waktos ayeuna kalayan dimulai ti ucapan bismillahirrahmanirrahim SIM kuring nyanggakeun pun anak Cep Debi Hartono jasmani sareng rohani. Nah, anu mangrupakeun jasmani badana sakujur, anu mangrupakeun rohani
dina waktos ayeuna cita-citana tujuanana hoyong ngalaksanakeun pernikahan sareng putri bapak di dieu nya jenenganana Dede Amel. Mangga geratikahkeun. Atuh masalah pendidikan kadituna panginten da ieu teh pun anak teh aya dina raraga rumah tangga mah masih kosong molongpong. Teu acan gaduh pangalaman. Oge upami sakola da ieu rumah tangga mah teu aya sakolana. Tah di dieu masalah pendidikan mah hayu urang sareng-sareng didik atik borang kalih urang sadaya pasihan contoh-contoh anu sae malah mandar rumah tanggana aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna silatul mal manawi sok sanaos panginten teu katingali aya ari cacandak mah sakedik-sakedik oge. Tah ieu oge sami sim kuring seja nyanggakeun mudah-mudahan katampi ku Dede Amel oge ku Ibu Ramana mudah-mudahan ieu teh sing janten jimat sing janten tuturus kangge jalana rumah tangga Cep Debi sareng putri bapak di dieu. Tah panginten modalna adebi dina rumah tangga hayang mendak runtut raut sauyunan hoyong mendak rumah tangga sakinah mawadah warohmah teu aya kajabi da ieu teh hujan bapa naib tos ngaberes modalna nomor hiji kade ulah tinggal salat kasep tungtun ajak bojo hidep mun tadina rada anggang sing cenah deket sing getol salat eta nu jalan hiji-hijina kangge menempuh rumah tangga anu bahagia. Anu salajengna silatul doa mudah-mudahan Cep Debi hoyong ngadahup hoyong ngalaksanakeun pernikahan sareng Neng Dede Amel sing laksana lancar dina waktosna teu aya halangan itu sinareng ieu. Atuh salajengna saatos walimatu nikah dilaksanakeun sing panjang jodona sing panjang yuswana sarta disarengan ku kakiatan ti Allah Subhanahu wa taala. Oge, mudah-mudahan sing digampilkeun milari rezekina eta rezeki anu katampi mudah-mudahan tiasa diangge syukur ka Allah Subhanahu wa taala disarengan ku barokahna Allah Subhanahu wa taala. Cindekna rumah tanggana sing janten rumah tangga anu harmonis, anu bahagia tina kaharmonisan sareng kabahagiaanana mudah-mudahan kena kana rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah anu kenging pertulungan perlindungan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah Rabbal alamin. Rupina sakitu anu kapihatur hatur nuhun tina sagala perhatosanana hapunten tina sagala kakiranganana bilahi taufik hidayah wal inayah wa apu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah la haula wala quwata illa billah asyhadu anna ilallah asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Puji sareng syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala wireh dina dinten enjing-enjing ieu alhamdulillah urang diguyur hujan di dinten kamari Pak Haji sakumaha didudugikeun ku Pak Haji mudah-mudahan senten barokah. Salawat mulia salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para keluargana ka para sahabatna dugi ka urang sadayana anu insyaallah tumut taat ka ajana mantena amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kaing syafaat ya mun akhir. Wargi pinisepuh sadayana wabil khusus panginten rombongan ti paling kidul leres sakumaha tadi didugikeun ku kersana Bapak Haji kaen asmana Pak Toto. Sim kurung ge di dieu teh ngadegna teh Kang Toto kalayan aspana pun alo. Sakali panginten piwarang nampi calon panganten jenisna putra. Insyaallah panginten sakumaha tadi didugikeun ku kersana Bapak Haji wilayah silaturahmi nu kahiji ditampi anu kadua katilu kaopat sareng sadayana insyaallah ditampi malihan Bapak Naib parantos tadi tentusan Pak Haji sanaulah lami-lami siap sing teh. Mudah-mudahan bae ku kersana urang sadayana
ayeuna tiasa nyambungkeun silaturahim. Urang mugi-mugi bae Allah Subhanahu wa taala masihan rahmat ayeuna hujanna parantos dipasihkeun. Oge salajengna panginten bi khusus kanggo calon panganten saalih. Mugi-mugi bae kudu'a urang sadayana tiasa ngalaksanakeun rumah tangga anu mendekati sakmawadah warohmah. Naon rupi nu diduikeun tadi insyaallah ditampi. Nanging hapunten kasuhun tumali situasi sareng kondisi oge tempat anu samporet. Hapunten mugi-mugi bae kasayan para wargi sadayana bil khusus panginten tatangi wargi anu tadi parantos ngabantos di dinten kamari duikeun ka insyaallah enjing panginten. Mudah-mudahan aya dina kasayan aya kasehatan janten catetan kanggo sampeureun urang jaga. Rupina henteu bade panjang anu dipisanggem Haji hapunten situasi sareng kondisi margi Bapak Naib bade teras kanu nikahan sanesna. Rupina ditampi mugi sakali deui ngahapunten nawakup bil khusus panginten rombongan niti paling kidul. Rupina sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ping kurang sadaya sangat simpel kumargi Bapak Naib parantos sumping. Anu satarasna nyaeta simbolis. Mangga simbolis. Puja sareng puji ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwah salam mugi limpahkeun ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam, ka para putrana, ka para sahabatna dugi ka urang anu turut tumut kana ajaran mantenna dugi ka umil akhir. Amin ya robbal alamin. Di dieu sim kuring ngadegna sanes atas nami pabagi acara dina raraga akad pernikahanana Ujang Debi ka Nyai Dede Melani. Pamudah-mudahan urang sadayana ngadoakeun sateu acara nikah pamudah-mudahan anjeunna sing janten anu kumaha sakinah mawadah warohmah sareng pamudah-mudahan kapala biena mudah-mudahan sing enggal kita ngakaduhan keturunan sareng deui ka aparatur pemerintah desa Sukamulya Terutamina sareng ka pemerintah aparatur pemerintah Kebon Cau. Sim kuring di dieu nuhun-nuhunkeun widi sareng deui ka kapala urusan agama kantor urusan agama Ujung Jaya parantos hadir di sim kuring atas nami membawa acara nya acara anu kahiji pembukaan. Hayu urang sasarengan maos bismillahirrahmanirrahim. Sareng an acara anu kadua nyaeta aosan ayat suci Al-Qur'an anu bade didugikeun ku Ibu Eli sareng taisana sareng pamudah-mudahan waktu sareng tempat disumanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Muhammadin tuwafiq lima yurdika anna mada zaman alaika bintakwa Allahi bisirri wal a'la wa kalbaka nazibhu jasi wa daram ilahi tawassalna bijahi muhammadin tuwafiq lima yurdika anna mada zaman wa ishabat ma'rufi wal ilmi wal huda wa jannib wa la tashab hudita man iftatan ilahi tawassalna bijahi muhammadin tuwa lima yurdikanna pada zaman Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara anu pokok urang sanggakeun ka Bapak Panghulu di kantor urusan agama Ujung Jaya tempat sareng ngagati sumanggakeun. Astagfirullah wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du.
kersana para kasepuhan ti kedua belah calon mempelai anu kusim kuring dipihormat sareng mudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak aparatur pemerintah desa Sukamulya kalih reng-renganan anu sami hadir anu kusim kuring dipihormat oge hadirin wal hadirat anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Tipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana kalayan kemurahan mentena alhamdulillah urang sadayana dina enjing anu mulia ieu tiasa kempel di tempat tiasa bersilaturahim dina raraga nyaksian akan pertikahan antawis Jang Debi sareng Neng Melani. Mudah-mudahan kempel ngariung urang sadaya ngayakeun tali silaturahim anu kaeng ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwa salam moga dapat salamina dilimpahkan ke orang sadaya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para keluargina para sahabatna serta mudah-mudahan orang sadayana kalebet umat anu tumut sareng tatkan ajaran mantenna amin ya Allah ya rabbal alamin. Para kesepuhan wargi sadayana dini simkuring selaku petugas di kantor urusan agama Kecamatan Ujung Jaya satu acana lumangsung karena acara akad nikah di antawisnya eta bade ngulas mariosela persyaratan anu parantos lebet boh bilih dina aya kalepatan anapi tanggal lahir nami sareng sajabina supados henteu komplain ke dina waktosna. Ayeuna bade di kawitan hati calon panganten pameget nami teh A, saha nami teh A? Debi Hartoni, ya mohon. Tempat tanggal lahir Sumedang 11 Juli 1887. Narastas mohon. Alamat Dusun Pasir, pendidikan diploma 4 nya starta S1 ya. Anu salajengna Rama nyata Bapak Toto, narasna Ibu Ibu Nining. Status jejaka A. Tacan pernah nikah, tacan nembe ayeuna. Anu salajengna nyaeta calon panganten istri namina teh nyaeta Neng Melani Julisman leresnya. Tempat tanggal lahir tanggal 17 Juni tahun 1887 nya. Suami pendidikan diploma 4 start S1 nya. Dusun Mariuk RT 1 RW 2 Desa Sukamulya Kecamatan Ujung Jaya Kabupaten Sumedang. Nami Rama nyata Bapak Otong Memennya. Ibu na Ibu Elis Hernawati, status perawannya. Anu salajengna rukun tika anu katilu nyata nyata Ramanaku Anjen yakni Otong Memen bin Bapak Kurdi nya. Tempat tanggal lahir 75 nya WNI Agama Islam Wilayah Serta Dusun Panadahan RT 1 RW 3 Desa Kudangwangi. Anu salajengna nyaeta rukun tikah anu ka opat nyaeta sak maseueur naming kangge catatan secara administrasi kitu nya di wakilan di pihak panganten pemeget nyata ku Bapak Haji Aan Anhari anu ieu di pihak istri nyata ku Bapak Haji Rohman nya sami ti Kudangwangi ieu ya. Anu salajengna nyata rukun tikah anu terakhir anu kalima nyata ijab kobul nya ijab ucapan Bapak Wali kobul panambian ti Sep Debi atas apa iya nak badeku bahasa naon bahasa Indonesia berarti mau letter B nyebunya letter B iya ada ya kedah hafal saksi yang ada ke letter B tanya anu salajengna nyaita ijab kobulnya mas kawina nyaita ku emas 10 gram sarang artos 2 juta rupiah ayo antas kumpulis ada ya nak. Alhamdulillah nyata ijab kobulna bade dicobian heula nah bade langsung wae
Alhamdulillah pamariosan secara administrasi parantos lengkap, parantos memenuhi persyaratannya. Kangge salajengna satacana akad nikah mangga urang kupingkeun heula khutbatun nikah bilih bade. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'mati al ma'budi bi qurrati al muta'ami sultani al marhubi min adabi wa syatwati an nafidi amru bi syama'ihi wal ardi alladzi khalaqal khalaqa bi qudratihi wa mayyazahum bi ahkami wa azahum bi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah tabaraka smuhu wa ta'ala adhuma taj'alal masyaharata sababan lahikan wa amran muftaradan aw syajabil arham wa alazamal anama qala azamin qail walladhi halaqa minal ma'i basyara wa ja'alana syabba wa syihra wa kana rabbuka qadira fa amrullah yajri ala qada'ihi wa qada'ihi yajri ila qadar wa likuli qadarin qada wa likuli qadarin ajal yamhu masyaratan wa yunahumul kitab. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wal unsya waj'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu inna akramakum indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan syadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti' illaha wa rasulahu faqad fuzan 'azima fa innal umra qulaha fiha mayasyaw yaqum mayuri la mu'akhir lima qaddam wa la muqaddima lima akhar wa la yajtami'ani wa la yaftariqani illa biqada'i minallahi qad sabaq aqulu qawli hada. Mangga ka para sepuh kaliwaring sadayana oge nu hadiran ieu supados henteu garandeng kitu nya mangga urang sami-sami ngucapkeun istighfar sareng sahat dengan mangga urang lillahi ta'ala nya. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqiyun. Uzawijuka ma amarahu ta'ala bihi mimsyakim bima'rifin aw tasrihim bi ihsan. A'udhu billahi minas syaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Devi Hartoni bin Toto, Bapak nikahkan dan kawinkan engkau kepada Ananda Melani Julisman dengan memakai mas kawin berupa emas seberat 10 gram ditambah uang tunai sebesar 2 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Melani Julisman binti Bapak Otong Memen dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa duhrina wa maulana Muhammad wa salim wa radulah alam kulis sahabati rasulillahi ajamain amin ya robbal alamin. Alhamdulillahi robbil alamin dan hamdan na'imin ufinna wa yukafi majidah ya robbana lakal hamdu kama yan bagi dijadika wajhika wal adimi sulatanik
Barakallahu laka wa baraka alaka bi khair. Barakallahu laka wa baraka ala bi khair. Barakallahu laka wa baraka ala bi khair. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awalin, sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiy wal mursalin, sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli hakin wa hin hatta tarisal ardo wa ma alaina warisin. Allahumma ta'alana wa ba khair wa aba barakah wa aba nimati wa aba rizqi wa aba quwwati wa aba sihati wa aba salamati wa aba afiyati wa aba jannah. Allahumma gfirli minna rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dholana pusana waghfir lana wa tarhamna lanakunana minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismil al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li amin. Kasubhan bagi sadayana pelaksanaan akad nikah parantosa tingawitan harita nya. Cep Debi sarang neng melanya inotas jantan suami istri nya mangga kewajiban hidup sadayana oge sebapa diri sebagai tugas di kantor urusan agama Kecamatan Arujung Jaya ngadoakeun mudah-mudahan hidup doaan sing jantan keluarga anu sakinah mawadah warohmah anu kaeng ridho ti Allah Subhanahu wa taala rupina mung sakitu hatur nuhun kana rupanasanana wal akumikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu rombongan anuti kidul sambil berjalan pengantar ieu acara. Halo. Kanggo persiapan sawer panganten supanten ulana Robi. Kaigo juru sawer anu kenging karcis tatin permen kitu teh. Tina permen aya ka kitu teh terduga rupa naon teh. Thank you.
sampai menterungnya. Belah jauh-jauh tadi. Thank you.
Dilajak terkembang bareng. Besan, ayah panganteng sahana mina, hiji deui pak, mohon. Upami ayah spring bed na, saya kata na, kagok kiri skill pak.
kamera ciputin. Sampai tangannya ke... Tahan, tahan. Berdiri, coba. Dua, senyum. Gini. Siap. Satu, dua. Takut bu ini jadi satu
Jelas.